Nembe oge uih ti sakola ieu teh nya ngadon jorojoy hayang ka sawah. Naon cenah atuh ieu teh nya budak teh. Halo, assalamualaikum, sampurasun. Ah, geuning teh di dieu horeng teh hayang ngunder daun sampe teu pirage. Da atuh geuning sok nineng pisan kana daun ieu teh. Rencana namahnya ieu teh metikan daun sampe teh kanggo keur bekel enjing sakola danan cenah mah ai di sakola teh sok balotram kabita ku batu. Da muhun nya saking ku teu ayana ieu teh ku cicis teh meuni lalangki teuing. Ah, abi mah mendingan keneh nu irit be nu kieu rencang sanguna. Pun geuning tengah poe kieu teh meuni panas pisan. Angger be ai keur aya kahayang mah dijugjug. Teu pirage kahoyongna mah sakieu saalit. Untung we tangkalna teu tebih. Da uhun nya kusabab panas poe kieu hoyong be anu tiis-tiis teh. Hayulah gaskeun ayeuna mah cuang ka Nini Iruk wae. Oi, eta soto moal gagal we ieu mah soto Nini Iruk mah. Soto legend pokona mah ieu teh anu aya lokasina teh di Panulisan. Tah geuning barudak mun hayang soto mah mampir we ka Nini Iruk. Dijamin ngeunah pokona mah rasana.